Ka mana eta si bebebnya? Kok ieu teh dulu-dulu acan irungna? Apa ditelepon bae kitu nya ku aing? Soalna penasaran aing can pendak mah. Bawa anak kangen bae kangen. Ih, kantor aktif cing. Paganti nomor kitu nya. Pirakuna. Aing mah penasaran kieu. Kayak mana bae mah langsung lah. Penasaran aing. Potong kue dah. Arah umur jing bol, ulah kana borok aing ieu. Wih, doang ge. Pensian carana terbuka rasa nu muda sih mah. Sultan mah bebas, Bos. Aing mah kesel bol kieu hirup, duit nang lantung beta jelas. Ih. Kiranya batur kos aing kos kieu tilok boga duit, tilok naon gitu nya. Edan meureun. Age sia ira hirupna kos batur, lain batur kos sia. Ari batur hirup kos sia mah, nu aya negara moal maju-maju. Ya maju ke mana jing? Jamun karet, ngubrus ka laut sia mah laju es es atau maksudnya mah kadinya ih. Mana pagawean yuk? Jangan pagawean di mana meureun? Atuh ka mana be, Bul? Eh, daripada kieu be urang kos dong mah sampah masyarakat ih. Embung lah aing. Urang sia. Atuh embung be ka kokep. Pugus jangan pagawean kau di mah rese. Aya sekali dan nu nawarkeun pagawean. Kudu nyogok make gantar. Ih, atuh juk kumaha ge. Piraku hirup urang kos kieu bae, Bul. Ih. Kitu gawe mah moal meunang duit urang. Nyaho aing ge lah, geus lah lieur. Ih, atuh kumaha ge, Bul? Urang kurang molean gawe-gawe, moal boga duit urang. Ih. Nyaho aing ge lah, lieur pugus. Ih, recap. Naon? Urang main yo tuluy be yuk. Ih, bunga aing mah pemali. Ih, aju kan aku masya. Lamun manehna tuyulna minta jatah. Kan mah kudu minta susu. Ih. Susu mah gampang. Susu naon? Tuluy berep ya susu embe. Bawa isi embe na. Ih, embe embe batur. Embung yang geus pokona embung titik, embung, embung. Oi, Kak. Naon? Ilmu sia. Mana ji? Aing be. Mana? Alat tundun. Aneh amat sia. Iya, aing mah jeung sia tilok buka kebon. Geus hayu buka kebon. Mantap. Sing nunduk deh. Mancing nah. Wah, si batok. Ajakan mancing lah. Asem. Mana? Tok. Mancing ayo. Woi, mancing ke mana sih ya? Panas-panas kieu. Ka Cibeureum lah. Nek ngilu moal sia. Keur lundu yo. Moal lah. Soalnya sieun aing. Sieun kuno anjing sia tok. Atuh sieun be, soalnya mancing di Cibeureum mah sok loba keukeuh. Oh sia, pugu sia keukeuh. Nah, ngilu moal sia. Moal lah. Soalnya aing setiap mancing be sok sok babeunangan. Oh sia, aing menang bae mah ka ditu ngeriung. Karena ge mancing aya hoki aya hento. Oh geus lah aing ka Cibeureum lah. Woi man, ulah poho lamun menang lauk aing ayahan nya. Udah potong dia. Hop tak keukeuh. Ah, makan dia bae lah. Cep, mari, Cak. Ngumpulkeun jelema. Naon gitu? Eta sia, sia mah tos ngumpulkeun jelema hirup apa jelema paeh? Jelema paeh lah. Pirakuna jelema hirup yang dikuburkeun. Teu bener sia mah. Oh, bisi dong aing mah jelema hirup dikuburkeun ku sia. Sanglat sia. Ah sia, ulah ngalangan jalan aing. Sing dikuburkeun doang sia ku aing. Wah, parah sia mah. Mending aing dikuburkeun ku sia. Bodoh amat. Cek. Naon sia? Toko dulu ku sia aing di luhur kesaon. Puguh. Kenangan dicapi lah. Ayo ku cepina. Hah? Ayo ku cepina. Eueuh puguh. Turun, turun. Ndek backflip ka handep. Segera turun. Sanggup jing. Eh, mah. Pangku pangku. Eh, ngomong ye. Ya heula aing turun heula. Ayo turun. Ayo naon sia nitah aing turun. Cek, saya manggil aing bebeb aing to. Si Cece. Si Cece. Emang kunaon gitu sia dengan si Cece? Gus aing di kamari teu manggi-manggi. Ka mana meureun? Saya manggih to. Ih, sarua puguh. Aing ge teu manggi-manggi. Biasana mah lewat mainna ka dieu tah. Ih, ka mana meureun nya? Oh geus, mendingan ka imahna sia. Sugan aya mainna di imah. Bun aing ka imahna ieu. Oh geus geura ka ditu ka imahna. Awas aing ka imah si jalan ya. Oh. Buhan moal sia. Assalamualaikum. Beb. Beb, Beb. Yuhu. Beb. Ada kunci, Ji. Mana itu sih ya? Wih, naon ieu? Ya surat. Surat Starla untuk Gabeng, wesek. Surat cinta buat Gabeng. Untuk kamu yang aku sayang, jangan selalu mengeluh tentang hubungan kita ini. Suatu saat kita akan berjumpa untuk saling melepas rindu. Jarak ini hanya sementara, bukan untuk selamanya. Selama kita saling menjaga perasaan, pandangan, hati, cinta, dan kesetiaan, percayalah, sejauh apapun jarak di antara kita, tidak akan pernah mampu untuk memisahkan cinta kita berdua. Aku selalu menantimu, menanti untuk mengulang masa-masa di saat kita belum terpisah oleh jarak. Aku masih di sini, masih setia dalam penantian, karena aku tahu bersama denganmu akan selalu menjadi bagian terindah dalam hidupku. Ah, tidak, demi Tuhan. Eta sia, sia. Eta sia, sia mah ngumpulkeun jelema hirup apa jelema paeh? Mulai. Jelema paeh. Mulai. Jelema paeh lah, pirakuna pun jelema hirup dikuburkeun. Mulai. Jelema paeh lah, pirakuna jelema hirup pun dikuburkeun. Teu bener sia mah. Mulai. Oh, bisi doang emang jelema hirup dikuburkeun. Oh, jelema paeh. Cek aing mah jelema hirup yang dikuburkeun. Mulai. Oh, bisi doang emang jelema hirup dikuburkeun ku sia. Dikuburkeun. Oh, jelema hirup. Mulai. Oh, bisi doang emang jelema hirup dikuburkeun ku sia. Mulai. Sanglat sia. Ayo, ulah ngalangan jalan aing. Dikuburkeun doang sia ku aing. Wah, parah.